yen abdi mah hirup teh bakal engkak-engkakan dina seuneun neraka margi hirup teh pinuh ku dosa kulan Gusti piraku dina tobatna oge da moal ditarima justru nu kitu anu bakal ditarima teh anu bedegong anu buraong bakal katarima asa bener-bener tobat maneh panghampura teh jang jalma nu kumaha rumaos abdi mah hirup teh di dunya teh Gusti seueur dosa kitu belegug tah eta bulan Gusti sok ngadu-ngadukeun sirah batre batur tah eta Gusti ai kawit nama abdi teh sok ngadu hayam